Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Bah Ewon ngabagikeun panitipna ka si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung terus nyarita deui. Janten Den Agus teh bade jelas ngabujeng ka kampung kahuripan teh ya ieu teh. Nah henteu langkung sae upami sadinten deui mah di dieu atuh Den. Sumuhun Abah sareng pun incoyong we atuh ngahormat ka salila duaan Den Agus. Henteu kedah ngarepotkeun Bah. Abdi memang kedah neraskeun dilampah ieu teh Bah. Hayong enggal teu pangsareng Kang Rawing sakula warga Bah. Margi abdi panasaran kana kaayaan nu jadi atanapi anu nuju karandapan ku anjeunna Bah. Sumuhun leles kitu Den Agus. Ya mudah-mudahan be atuh si Rawing sing engat jasa pulih di saperti biharinya Den. Amin amin. Da kawitna oge sehat. Ya kedah sehat deui we nya Den. Leres-leres. Mohon abdi ge ngiring dedal doa ka Kang Agus. Mugi Kang Rawing sing damang di sapertos bihara-biharinya Kang. Amin amin. Dalah para warga anu aya di ilmur oge sami pada miharep Kang Rawing teh ingat tiasa pulih di kaayaanana. Wah. Nyingedah ngoge mudu doakeun Kang Anteng atuh. Supaya netep sehat, supaya bisa datangan deui ka dieu ngitu. Da masih ngadieu deui ngatuh nganteng ngoge ngayangeun panggihan ngejeung anu ngolis. Nganu Mas Cina Gonge bangkal narus Kang Bayang-Bayang ku Kang Anteng itu. Ya Kang Teswe atuh Kang. Didoakeun Kang Anteng sing tetap damang. Supados tiasa sumping di ka dieu. Mung eta we ulah muji wae ka abdi geulis atuh Kang. Ah, bejanten teraos ka abdi oge. Mun teu mudu nyarita ngitu ngatuh nyingedah. Tunggu nyarita nginu. Janten terawas kabel nage Kang. Nya. Kang Anteng mah nyarita tinggal usang beneran yang ada. Untuk bohongan, untuk nyen-nyenan gitu. Emang ngaslina ngitu. Ngari Kang Anteng mah masih bakal nerus ngabayang. Ngimut ngejeng teng tepan yang ada gitu. Kuneon polongan gitu Kang Jangri. Ah sida anu henteu ngadukung pisan ka nganteng teh. Eta sudah kalakab der de ngobrol atuh anteng mah. Apan urang geus waktuna kudu nuruskeun lampa. Cek Akang ge bisi betah keneh mah di dieu we atuh anteng mah nya. Keun wae akar sorangan anu ka kampung kahuripan mah. Wah, Kang Jangri mah ngosok ngitu ah. Untung ngamakan ka tukang Jangri ah. Mokona ngaringan ting mah ngitung-ngitung mileuleuyan we ngejeung nyingedah kitu. Hayung atuh ah Kang Jangri ah urang ngindit. Geus kitu mah dijajabkeun ku paneuteupna Bah Ewon jeung Nyi Edah anu ngajajabkeun nepikeun ka teras. Eta bale harita si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung neruskeun lampahna reka kampung kahuripan. Sedengkeun di kampung kahuripan harita Saraswati jeung Bah Madun katut sekeling ngariung ditepas. Sekeling anu harita keur cumarita. Tadi peuting ku si Abah jeung Ibu Wati terus ku aing ge sarua deui. Heueuh si Rawing sanggeusna hudang hees terus ditanyakeun ngeunaan jurus ilmu silat. Masih keneh bureng jeung lebeng cenah. Dicampuri lamun kitu mah kaayaan si Rawing teh nya.
Aina geus SD wae Bu Wati ah. Nya ka Bandungan apan aina mah ku hideup keling. Bener apan caritaan ibu jeung si Abah teh. Kayaan salaki ibu masih kene anggar seperti kitu geningan keling. Sababara kali si Abah ditanyakeun ngeunaan ilmu silat ulin karuhunan anu dipiboga ku salaki ibu, tetep wae geningan teh inget saeutik-eutik acan keling. Milih kana kayaan nu saperti kitu mah kudu sakali deui siga namanya. Eta mandi cai kembang pancawana teh jang keling. Nyada jeung guru jang keling ge apaan kudu nepikeun ka tilu kali lin. Memang kudu tilu kali Abah euy. Anu matak maneh teh kudu wae kabingung jeung sedih Bu Wati. Teh sakedeung deui urang ubaran deui sina mani deui tasirawing teh. Pirago geus tilu kali mah henteu pulih kayaan sirawing teh nya Bu Wati nya. Nu matak maneh tong ulang-ulang wae Bu Wati ah kaina ge teu ngeuna Bu Wati ah. Aina ge sok milu sedih tu serang Bu Wati. Nya rek teu ulang-ulang kumaha tu keling. Hate jeung pikiran ibu teh can bisa tenang ieu teh mun salaki ibu can pulih kayaanana. Betaya hartina ibu hirup oge ari kayaan salaki anu saperti kitu mah keling. Sedih jeung nalangsa karunya we deui ibu teh ninggalina oge keling. Aing ge ngarti Bu Wati, ngarti atuh Bu Wati aing ge. Ngan ceuk aing mah maneh tong wakeul ti kake. Apa rek diubaran sakaya deui ku aing ge. Piraku we geus tilu kali mah henteu cageur atuh sirawing teh, panjer henteu bah. Enya bener jang keling. Dari Abah mah nya kacaritaan si Tregos bodas guru jang keling we. Ubaran di sana ibu Wati teh kudu tilu kali gitu. Jadi bet asa piraku geus tilu kali mah henteu pulih kayaan sirawing teh. Nya da aing oge sarua tuh bah. Hayang neuleuh sirawing gancang pulih deui terus terang Bu Wati aing teu sabar. Heuh keur naon aing jauh-jauh datang ka dieu ari sakirana bakal gagal mah bener teu. Pokona mah sirawing kudu cager pulih deui ah. Mun nepikeun ka gagal teh dilabrak ku aing mah si guru teh, diambak dipenta tanggung jawabna ku aing mah teh Bu Wati. Ibu henteu panuju ari hidup nepikeun ka kudu kitu maka nu jadi guru keling. Henteu kudu nyalahkeun anu jadi guru, ari ibu mah jadi ingat kana caritaan salaki ibu ieu teh. Nah, ngomong naon kitu sirawing teh ka maneh Bu Wati? Nya teh salaki ibu teh rek kadu milik we cenah ayeuna mah. Mun teh mah kudu cager deui syukur. Mun dina henteuna oge nya kudu bisa narimakeun we kana kanyataan. Anu matak ibu teh nya sok rajeun ari aya pikiran goreng mah kitu keling. Nya kabilang wajar we ari ceuk ibu mah. Nah mikiran goreng kumaha kitu maksud maneh teh Bu Wati? Aing mah can ngarti ye kana maksud caritaan maneh teh Bu Wati. Nya maksud ibu mah maca gorengna atawa maca paitna. Mun teh mah upaya teh hideup anu geus bebeakan teh tetelah henteu aya hasilna. Artina kayaan salaki ibu teh anger we henteu pulih kayaanana. Duh. Bingung anu kaliwat saking keling keur ibu mah. Nu karek upaya kumaha deui mun nepikeun ka kitu kajadianana. Kieu ye Bu Wati tong sedih waju Bu Wati ah ka aingna ge jadi teu sumangat ka aingna ge jadi kabawa sedih atuh Bu Wati. Apan aing geus janji rek mayakeun sirawing teh kudu bisa nepikeun ka cager pulih di kayaanana Bu Wati. Mun heuh nepikeun ka gagal upaya aing sakumaha anu dibayangkeun ku Ibu Wati. Aing bakal neangan upaya anu sejena kitu Bu Wati. Jadi maneh ah tu ngahalangan Bu Wati. Mun anu jadi guru aing bakal dipenta tanggung jawabna kitu. Sabab maneh enak apan anu nikah ka aing. Maneh enak anu ngomong ka aing bakal mampu ngubaran sirawing. Jadi maneh kudu percaya ka aing Bu Wati. Nah di Bu Wati ah maneh tong sedih wae Bu Wati ah ka aingna geus aing teu ngeuna aing mah. Maneh tong sedih kawas kitu atuh. Ka aingna oge jadi meuli sedih Bu Wati. Apan cantik lu kali dubarana oge.
Mana percaya teh ka aing Bu Wati? Jika ucang saya ka aing teh. Ibu percaya sapi nuna ka hidup keling. Malah anu dianakeun ka ibu teh Wati diri hidup. Anu jadi harapan ka ibu teh Wati hidup keling. Ngan cek ibu oge wajar. Mun ibu boga pikiran jeung rasa salampang anu saperti kitu mah keling. Aing ge ngarti Bu Wati ngarti. Ngan mun maneh terus sedih wae mah kaing naoge jadi henteu paruguh. Bener. Hati aing jadi henteu tenang Bu Wati, bener Bu Wati aing mah bener. Sakeudeung deui ku aing, ieu kembang pancawarna teh rek dikeuman deui nya. Caina dibake maneh ku si Rawing. Terus daguan deui nepikeun ka Angke Peuting. Mun geus hudang cenah heesna, urang tanya deui ka Wasta di Peuting. Bener teu bah? Bah? Iya benar gitu jang kali. Janten ayeuna mah sahiran Nyimas ulah waka kagungan emutan anu sanes-sanes. Memang leres kaitang upami sahiran Nyimas rugikeun ka aya rasa salempang teh. Namung paneda mugi ulah kadaterasan. Utami namah mana sahiran Nyimas cing jejempan teg gitu disarangan kumuntang kana keresa mantena nyatana nu maha kawasa subalos tuang ragade tiasa pulih deui kayanana gitu Nyimas. Saraswati naik napas panjang sebeberapa kali neuteup ka sikeuling terus nyarita deui. Ibu rek cobaan sabar jeung teger hate keling. Ibu percaya upaya yang dilakukan ku diri hidup teh bakal aya hasilna. Iwati diri hidup amdianakeun ku ibu teh keling. Ya mudah-mudahan we geus tilu kali diubaran mah Engke Peuting teh salaki ibu benar-benar pulih ka ayahna. Nya nu mata cek aing oge ulah sedih wae maneh teh Bu Wati. Ngarah ka aingna tenang ari neuleuh maneh teh sedih mah. Aina ku aing rek dikeuman heula ya. Kembang pancawana teh bah. Kawas kamari we si Rawing sina mani deui nya. Si keling medal sila muruk ka tukang rek ka kamar mandi. Bah Madun netep ka Saraswati terus cerita deui. Gambia atra pertela Nyimas. Kabandungan, kabandungan langsung ka ku Abah ieu mah ye. Kebandungan kumaha maksud Abah teh? Ih, ari Nyimas siwon kayaan si keling. Ngebrehkeun prasanana. Henteu miharep upami kayaan saya Nyimas sedihna langsa. Janten ngiring sedih cenah ningali saya Nyimas upami sedih teh. Nilik kana eta kayaan secara batin mah sumuhun eta si keling teh kaetang tos ngaraos caket ka saya Nyimas teh. Janten sangga mah Abah mah upami urang memang mercantenkeun ka si keling nya urang kedah aya dina kapancagan. Ulah ngaraos bingbang atanapi cangcaya gitu Nyimas. Abdi ge memang asa bagi tambah deukeut ka si keling teh bah. Malah si keling mah apan tadi kitu nyarita nate. Mun teh ama upaya nu dilakukeun ayeuna nepikeun ka gagal. Si keling bakal terus ngupayakeun sangkan Kang Rawing tiasa pulih deui sabihara-bihari Abah. Bakal neangan cara sarta upaya anu sejena cenah. Keur abdi mangarasa reueus jeung bahagia Abah. Sabab si keling tetela geuningan buat boga perasaan anu sarua jeung diri abdi. Si keling datang deui nyampeurkeun terus carita ka Saraswati. Asok urang hudangkeun si Rawing cenah heesna Bu Wati. Heueuh kawas kamari deui we, gondeng ku Bu Wati sina mandi cai kembang pancawarna anu aya dina baskom teh Bu Wati. Nya haye tu keling urang hudangkeun salaki ibu tina sarehna. Saraswati jeung si keling saperti dina poe kamari hari tengah hudangkeun si Rawing. Saterusna bari digondeng sarta dina kayaan bari jeung peureum. Harita si Rawing terus mandi deui. Geus beres mandi si Rawing dijajabkeun ku Saraswati ka jero kamarna. Bari ngagolerek sare deui dina kahayaan
peureum sirawing nyarita. Apanan kamari oge geus beres mandi mah apanan. Akang ayeuna sare deui we raswatinya. Apanan geus tilu kali ya akang mandi ceuk kembang pancawarna teh. Kira-kira bakal cageur kitu ieu teh raswati. Ya mudah-mudahan we atuh Kang Rawing. Mohon dari Cersi Teragus Bodas mah guru nasi keling. Memang kedah tilu kali Kang. Abdi percantan Kang Rawing ke wengi mah bakal pulih saperti bihari Kang. Ya mudah-mudahan we atuh raswati. Ya apanan akang oge hayang gerak cager ieu teh apanan. Jadi kasiksa ari beurang. Haben terus sare ari peuting kalahkah cungelik teu bisa peureum apanan. Bejakeun we kasih keling. Nyamun hayang ngobrol jeung akang mah engke peuting we kitu. Akang saya diraswati ah. Sirawing geus sare deui bae malah make jeung kerek sagarupa. Saraswati terus merudi ka tepas. Si keling ningali Saraswati datang di ka tepas terus nyarita. Geus SD bae Sirawing teh beuwatinya. Nya seperti kamari we keling. Ari eta hidup palakah nangtung si ganurek ini keningan. Reka mana hidup teh keling? Aing haredang ya. Biasa we aing rek mandi heula ka balungan buwati. Heuh da aing mah unggal peuting ge. Meueuh maneh di walungan. Nu matak maneh teh naon teh mandi teh seger keneh di walungan ari keur aing mah buwati. Oh. Rek mandi di ka balungan hidup teh keling. Nya sok atuh mandi heula ka itu. Engke kawas kamari we. Baris mandi mah urang dahar ngariung keling. Gampang urusannya tuh mah buwati. Aing mah henteu dibere nyatu ge kitu naon aing mah. Jeung ulah mileng ngajakan nyatu ka aing mah eta wati ah. Cukup sakali we aing mah nyatu na oge. Aing mah togola ka balungan buwatinya. Si keling terus keluar ti jero imah dijajapkeun ku panetepna Saraswati jeung Bah Madun. Nya da geus bawana kitu eta budak teh. Kana jebut dahar ge nyatu we. Atuh init mantog geuh. Saliwat teu apal mah pasti bakal nyangka si keling teh. Budak harak jeung galak. Tapi ari tos caket teh mah sumuhun dikersakeun ka sairan Imas mah geuningan si keling teh nurut. Da mun sek sekeling aya di dieu mah ku abdi oge bisa diwara eta budak teh bah. Ngan keur abdi mah jadi aya gambaran ayeuna mah. Kayaan si keling seperti kitu teh tangtuna oge ku pangaruh pangwara anu jadi kolotna bah. Mudah-mudahan we hubungan jeung sekeling dengan saukur dina mangsa nangubadan Kang Rawing. Da abdi ge pasti bakal leungiteun mun teu tepung deui jeung eta budak teh abah. Tangtos kana kitu Naji Mas. Sumuhun da ku abah ge ka balungan kitu Nyi Mas. Kumaha sikap sareng cariusan Nyi Mas ka sekeling? Mana salira kaenteupan ku rasanya ah ka si keling. Kitu deui si keling ka saira Nyimas. Nyamoga be atuh upayana sing aya hasilna tuang raka tiasa pulih di saperti bihari Nyimas. Dina kayaan keur kitu harita datang si Jari Sakti jeung si Banting Wulung. Puguh we Saraswati jeung Bah Madun kaget patsampur jeung bunga. Mangsa ngabagiakeun anu datang dina waktu harita. Sanggeusna silih bagiakeun anu sakumaha mistina harita opatana terus ngariung di tepas.
Saraswati anu leuwih ti heula muka babaran lisan. Kaget pasampur bunga eceu teh kadatangan ku Ayi Agus jeung Anteng. Ari kaget sabab kaya ibar ti anggana. Bunga sabab eceu bisa tepung jeung anu jeung nu jadi dulur. Dina kaayaan ayeuna keunanangan tungaraha teh nyaeta. Si Jari Sakti nitip ka Saraswati terus ke dalisan. Abdi sareng Anteng engal nepangan ka dieu teh margi mereng wartas sumali sareng kaayaan Kang Rawing. Nu mawe engal we dibujeng ka dieu. Panasaran hoyong terang. Oge hoyong tepang bari sakenteran ngayakinkeun ieu kaayaan Kang Rawing ceuk. Wah. Sang najan Anteng oge suruang ngecuk Saraswati. Anteng geus songno pisang. Songno ngidak kitu tah ngayang panggihan ngejeng Kang Ngawing-Ngawing. Nganu lawas ting langwas henteu pangtempung jang diweh hayang ningali ka ngayan Kang Ngawing-Ngawing ieu teh eucuk ngurus ngati. Kewe heula Anteng. Leuleukeun heula atuh kudu rusuh nayang panggih jeung Kang Rawing. Puguhkeur sare keneh. Ti beurang ngagoplek sare mun ti peuting cungeulik teu bisa sare. Kaayaan Kang Rawing memang keur ngarandapan kaayaan anu aneh. Malah matak salempang kana hate. Periyogi kauning aku Den Agus kitu deui kujang Anteng. Carogena Nyimas Saraswati teh anu ceuk Jang Anteng mah Kang Ngawing-Ngawing gitu memang nuju kenging ujian ieu teh Den Agus. Tumali sareng kaayaan anu estu teu kapikir ti tadina. Teu kasawang ti anggalna nyatana bakal ngaranapan kajadian saperti kitu deh. Abdi ge nguping ari wartos mah ceuk. Kang Rawing teh saurna leungit kamampuan diri, ilang kakuatan elmuna. Numawe ku abdi sareng Kang Ateng dibujeng ka dieu oge ceuk. Kajurung kurasa panasaran bari sakanteran we hoyong terang. Naon anu janten marga lantaran pangna Kang Rawing tiasa sapertos kitu ceuk. Nya ari nu jadi lantaran mah alatan ngubaran kaayaan eceuk anu sanggeusna dibawa ti Banjar Gulung. Terus diubaran Kujang Rawing ngagunakeun kembang pancawarna jadi kieu jujutan nama eta. Saraswati harita tos caritakeun ngeunaan kajadian ti mimiti si Rawing datang ka Banjar Wulung pikeun ngabebaskeun Saraswati anu dijadikeun tawanan. Si Rawing malah mampu ngukulan ajeng pangartina Mbah Bulu Wajah. Malah akhirna Mbah Bulu Wajah ngaku dulur nganggap baraya. Geus kitu mah terus mulang ka lembur bareng jeung si Rawing. Kabehanana dicaritakeun ku Saraswati ditetek teh nu kaliwat. Si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung ngabandungan penuh perhatian kana guaran caritan ti Saraswati dina waktu harita. Sanggeusna ngarasa cukup bari katerangan, harita Saraswati mungkas caritanana. Tah jadi kitu Ayi Agus Anteng. Jadi mun hayang bisa ngobrol jeung Kang Rawing mah kudu engke peuting we. Bah madun ge henteu kuateun ngabaturan ngobrol cungelik mah nyabahnya. Leres Den Agus. Semuhun engke wengi we mangga tinggal ku Den Agus. Dah henteu aya tanda-tanda anu tunduh atuh Jang Awing mah. Nya da abah mah nyebat ya Jang Awing-Awing we Den Agus, Jang Anteng. Wah, jang di Kang Ngawing-Ngawing teh di ngubaranku si keling bocah saktianya. Terus nyata si keling teh ngeket ngindit mandian di walungan. Napina Kang Ngawing-Ngawing masih ngening hacan nyageranya. Nyaan bener-bener nganeh. Neon nganungaran apan ku Kang Ngawing-Ngawing teh nyakang jangrinya. Memang aneh teng.
Oke, punten saja. Tadi dicaroskeun ku Ceraswati eta kembang pancawana teh kumbah bulwaja dipasihkeun ka Kang Rawing. Jantan salesna mo tatu pamikitu mah ceuk. Nyapan Kang Rawing teh ngobrol ka eceuk kitu aji. Mbah bulwaja nyaan ngaku dulur nganggap barayana ka urang teh. Akang satrina mah asa ukurek ieu nya. Rek nginjem naon teh? Oh, sanes atuh abdi panginten. Mohon. Si jari sakti ngahulang bari ngagerentes dinya jeros hatena. Naon maksudna Mbah Bulwaja ngomongkeun mah, ngomongna mah. Kembang pancawana teh cenah diinjem ku Si Rawing. Tapi can dipulangkeun. Malah kajadianana tutas ngubaran Saraswati. Kayaan Si Rawing jadi ngarana pandengit kemampuan diri ilang kekuatan ilmu na. Mual buah Mbah Bulwaja geus kalakukeun tindakan rek perdaya pikeun nyilakakeun Si Rawing mun kieu mah. Mun kieu mah jelas aing dimangpaatkeun ku pihak Mbah Bulwaja nepikeun apa? Pikeun mawa sikeling. Ningali si jari sakti ngahulang harita Saraswati terus nyarita deui. Jadi anu diharapkeun ku eceuk mah, aji, mudah-mudahan we upaya nasi keling tesing aya hasilna. Kang Rawing bisa pulih deui saperti bihari. Sanajan alika salempangan mah tetep aya ieu teh aya Agus. Salempang mun tutas diubaran tilu kali mandi cai kembang pancawarna, tapi kayaan Kang Rawing tetep henteu pulih kayaanana. Ari sangam abdi mah ulah kaungan emong tanukeun ka dinya ceuk. Abdi miharep Kang Rawing tiasa pulih deui saperti bihari. Malihan abdi ge salesna mah tos tepang sareng Mbah Bulwaja di Banjar Wulung ceuk. Kitu nanti tumali sareng pun bojo anikanti anu ayeuna nuju teu damang ceuk. Wah, ngenya bener ngecek Saraswati. Bener. Nya Kang Jangring oge ngekeur piringatin. Sarua Kang Jangring oge datengan ka Banjar Wulung teh pentaan tulung ka Mbah Bulwaja. Ngesok jelaskeun we cerita kengku Kang Jangring ka ngecek Saraswati Kang Jangring. Si jari sakti harita terus carita keungeunaan kayaan anikanti anu leungit ingetan alatan nginum ramuan nu dijieun ku Durganda si keris iblis. Saterusna si jari sakti meunang wewengan pikeun ngubaran anikanti teh kudu ku kembang pancawarna. Kabehanana harita dicaritakeun ku Saraswati. Sanggeusna cukup bari kateranganna harita si jari sakti mungkas pedaranana. Jantan kitu Ceraswati. Terus terang abdi ge masih kene teh acan ngahartos ieu teh. Naon maksudna Mbah Bulwaja bet nyaritakeun manjarkeun Kang Rawing mung saukur namut eta kembang. Malah eta kembang teh dibikeun ka abdi. Sok we cokotah di Si Rawing cenah. Eta kembang dibikeun ku dewek. Eta jadi hak milik anjeun. Kitu nyarita Mbah Bulwaja ka abdi teh ceuk. Saraswati kerung neuteup antep ka si jari sakti terus carita deui. Kunaon Mbah Bulwaja bae nyarita kitu aji? Da piraku Kang Rawing ngabohong atawa ngarika carita ka eceuk. Nyada aya Agus ki apan geus hapal kumaha ajen kapribadianna Kang Rawing. Bet asa piraku make jejeunan anu matak waktu ku sikeling dipenta eta kembang dibikin we ku Kang Rawing teh. Nyada pikiran Kang Rawing mah geus dibikin jadi hak milikna Kang Rawing. Mbah Bulwaja milu mairan di caritaan. Wonten ya den,
Upami Allah ngiring nemrong gitu ya. Adi sanggam abah mah ayah itu beres gitu. Upami gitu jujutan nak mah. Ayah maksud anu tangtu ia mati mah berwajah. Komo bari diimplik-implikan ku syarat dan Agus kedah mawa sekeling ke Banjarwulung. Semua datos tiasa dibayangkan ku abah oge. Upami tiama sekeling ku dan Agus diajakan ke Banjarwulung. Bakal nolak tah budak teh. Nudi salampangkan ku abah masih keling salah paham. Antukna teras janten ayah keributan anu tadi piharap. Kitu emutan abah Madin Agus. Loh punten, punten ya. Etama nembe pangemut abah gitu. Wah. Ngenya bener ngogeng kita ngomongan bah Madun tekang jangri. Ngurang mudu waspada lamun ngitu mah. Lamunan ngitu mah si ngembah bulu wajah teh ngenges bohongan ka urangnya. Sang bab ngaringan teh mah nang tuwe percayaan kana ngomongan ka ngawing-ngawing. Masina oge da miraku ka ngawing-ngawing bohongan ka ngecuk Suruswati mah Kang Jangri. Akang geus sarua teh, sarua Kang. Tang tuwe akang ge leuwih percaya kene kana caritaan Kang Rawing anu ditepikeun ka Ceraswati. Anu jelas urang memang kudu waspada teh. Moal bua Mbah Bulwaja memang boga rancang pamikiran anu keur akang sorangan can bisa mastikeun ieu teh. Naon maksud jeung tujuan anu sabenerna? Cece mah bisi, nanti bisi can yakin mah. Saraswati kedah dilisa ditujukeun ka si Jeri Sakti. Engke penting aya waktu anu laluasa pikeun ngobrol jeung Kang Rawing. Ngan anu nepikeun ka ayeuna waleh teu ka hati ku Eceu mah. Naon sababna Kang Rawing sanggeus sanggubaran Eceu ngagunakeun kembang pancawarna bari ngarapal mantrana? Kaayaan Kang Rawing jeung leungit kamampuan dirina. Ilang kakuatan elmuna. Etan masih can ka hati ku Eceu mah ayah Gus. Anu disaurkeun ku Eceu Raswati memang leres ceu. Abdi ge gaduh pangemut anu sami ieu teh. Malah ku datangna ambar kuk si Mandau Maut tadi ye. Sakumaha anu tadi jelaskeun ku Ceraswati, datangna ambar kuk teh diparentah ku Mbah Bulwaja. Anu karepna memang rek nandasa. Binasa ka Kang Rawing. Kuayana eta kajadian bisa jadi Mbah Bulwaja mah. Geus nyaweun kayaan Kang Rawing bakal ngit kamampuan dirina. Satu tasna ngagunakeun kembang pancawarna sareng ngarapal pantrana. Becah ditambah kuat atuh surigan abdi ka Mbah Bulwaja ceu. Tapi geura abdi mah panasaran ieu teh hoyong uji kamampuan kembang pancawarna anu aya di sekeling ieu teh ceu. Anu keur paguneman ngadadak jadi eureun waktu di buruan imah kadenge sikeling harita nyarita sorana dibarengan ku kakuatan tenaga lapisan. Kaluar siah jadi sakti. Didenge-denge ku aing maneh hayang kembang pancawarna. Heueuh anjir. Geus anu aing eta kembang. Ku si Rawing geus dibikeun ka aing jadi sakti. Lamun maneh hayang kana eta kembang, tarung heula sia jeung aing. Mun aing eleh, sok gubug eta kembang ku maneh. Kaluar sia. Jadi sakti kaluar sia. Aing moal ka jero mun maneh henteu kaluar. Saraswati puguh we kagetin ngalengek caritan sekeling anu seperti kitu. Naon pang nakat ngadenge sekeling nyerita kitu jadi kaget. Margi waktosna seep. Waktosna baraya cakra.
geningan waktosna parantos teh nyekap deui. Cak, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Tah kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun dina sagala rupi perhatosanana. Mios.